Ada si Emang. Mang. Mang, terang teu? Yo. Kumaha? Pak Herdiat jana. Terang teu? Ya terang lah. Tah. Calon Bupati Ciamis, tah wakilna Pak Yana. Tah, eta teh uwa abi, Mang. Teu nanya. Mang mah. Mana abi nyarios oge, Mang. Eta teh calon bupati, eta teh uwa abi. Yo, jadi ninina jeung nini abi teh adi lanceuk. Jadi katalian sepupuan bapak abi jeung bapakna teh. Tadi bapakna jeung bapakna teh gaduh putra ieu. Bapak abi gaduh putra abi. Jadi eta teh abi teh wargi ieu teh disebatna uwa abi nu bade nyalon ke kaping 27 nyolok ya, Mang. Nya pasti. Komun. Sebagai warga negara Indonesia yang baik dan jujur dan